Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu hadzal kitab rahimahullah nafa'ana bi ulumihi wa nawara qulubana bi ulumihi amina ya rabbal alamin. Tatimatun alieu eta hiji kasampurnaan. Yusanu disunatkeun naon addu'u ngadua ba'da tasahudil akhiri sanggeus tahiyat akhir. Rukun salat menjelang akhir meme salam teh aya ayat tahiyat akhir. Anu di mana dibaca ku at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul lil nepi kana innaka hamidum majid nepikeun kadinya. Tah sameme salam sunat ngadua tambahan ku doa. Tambahan ku doa tambahan ku doa santos innaka hamidum majid teh tambahan ku doa naon doana bima sa'a ku doa naon wae anu urang pikahoyong nu urang tiasa. Jadi tas innaka hamidum majid teh ulah langsung assalamualaikum tambahan ku doa sok di dinya nya. Wa abduluhu sareng ari abdul ngadua tas tahiyat akhir teh at-ta'awudu minal adabi wal fitani. Minta perlindungan ke Allah tina siksa kubur, siksa neraka, sareng tina fitnah. Bo fitnah hirup, bo fitnah maut, atau fitnah panggoda dajjal. Matak sunat maca doa, Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri wa min adabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Sunat maca eta teh tah. Dawuh Kanjeng Rasul, "Idza tasahada ahadukum di mana-mana salah saja rajin tahiyat, falyasta'id billah, maka minta perlindungan ke Allah min arba'in tina 4 rupa." Mana? Allahumma ya Allah, ini sanyana abdi, a'udzubika nyalindung abdi ka Gusti min adabil qabri tina siksa kubur. Sabab begitu orang maut pasti bakal tinemu aya nikmat kubur, aya siksa kubur. Pasti bakal aya dalam kubur eta. Tah, urang rek menang nikmat apa menang siksa? Hoyongna mah menang nikmat kan? Nya. Tapi ningali kalakuan urang nu loba dosa, sok bising urangnya kawariskeun kudu menang azab kubur, siksa kubur. Atuh sok penta doa ka Allah, Gusti abi nyalindung ka Gusti tina siksa kubur. Sing dina ayaana ge sing ulah karasa teuing, ulah nemen teuing, ulah nyeri teuing. Penta ka Allah. Ya. Hiji tah. Wa min adabin nari sareng tina siksa neraka. Tiap-tiap jalma anu ngarasaan dosa pasti bakal ka neraka heula. Urang Islam ge bakal ka neraka heula. Meme ka surga teh nebus dosa-dosa nu geus dipigawe ku urang. Peta perlindungan ka Allah. Gusti, sok sanajan abdi teu pantes ka surga, tapi abdi moal kuat dina neraka. Peta perlindungan Allah, abdi nyalindung tina siksa kubur jeung tina siksa neraka. Naudzubillahi min dalik gitu. Wa min fitnatil mahya sareng tina siksa hirup. Tina fitnah hirup, keur hirup teh kapitnah. Awas, fitnah di dieu kade lain fitnah hatina dituduh. Teu rumasa lain. Beda. Lain di fitnah teh dituduh teu rumasa. Mane megatkeun selang uingnya, selang cai saat hantunya ku maneh. Wih dipitnah ku situ. Lain eta mah kade lain fitnah nu kitu. Nya. Mata disebutkeun fitnah lebih kejam dari pembunuhan teh lain fitnah eta lain.
Dina tafsir disebutkan disebut fitnah keur hirup teh nyaeta hiji ngaku Islam tapi tara salat eta kena fitnah hirupna. Jag tapi tara ngaji eta kena fitnah hirupna. Ya, paling parah fitnah nyaeta coplok kaimanan tina hate murtad nepi ka pindah kana agama sejen eta fitnah paling besar dalam hidup. Di dalam orang jag tapi tak naik ngaji, eta hirupna ka fitnah hirup kenapa kamanehna. Paingan atau fitnah lebih kejam dari pembunuhan nya. Ayeuna jalma teu salat, panggede-gedean doraka, dibari ke jeung ngabunuh, gede ka doraka tara salat. Mereka sebutkan fitnah lebih banget daripada pembunuhan nya eta kitu. Lain fitnah nuduh megatkeun cai. Lain fitnah nuduh cenah nyangka beuteung masa lain beda deui eta mah. Atawa bahasa barudak ora fitnah teh dijepit ngareuna. Beda deui eta mah. Nya, khusus Ibu Leni, Ibu Teteung. Fitnah hirup sareng tina fitnah maut, perintah perlindungan tina fitnah maut. Nu kumaha fitnah maut teh? Tah di mana urang geus maut, engke bakal aya warna azab kubur, bakal aya timbangan amal, bakal aya hisaban. Tah fitnah maut teh eta. Ketika dihisab, disadiakeun catatan-catatan urang saila hirup. Sabaraha tahun mana hirup cek malaikat 70 tahun ditingali rinci catatan aya. Oh, maneh teh keur poe anu tanggal sakieu jam sakieu maneh daek ngaji. Maneh mah teu ngaji da babal awakna jag-jag. Alasan naon? Seunggah alasana hoream. Maneh poe eta teu salat, maneh teu puasa, aya catatan rinci. Lamun loba dorakana ketimbang amalna fitnah eta tah fitnah maut. Ke ditimbang amalna sadiakeun timbangan hade timbangan goreng. Ari heuk teh hade leuwih berat tibatan nu goreng eta pikabungaheun alhamdulillah. Tapi lamun sawangsulna amal goreng leuwih loba tibatan amal hadena urang maot na ka fitnah di dinya tah. Nya eta disebut kitu disebut fitnah maut. Oke, deui urang teh bakal di geus beres timbangan amal bakal nyukang kana jembatan Sirat. Eta teh fitnah maut tah jembatan Sirat teh. Sing salamet Gusti nyalindung ka Gusti Abi di jembatan Sirat ngaliwat teh. Ya. Kan sabaraha waktu kapan diwatoskeun aya anu saperti naon? Kilat. Nepi ka ujung langsung. Kilat kan nyambar kaos kitu kilat banyak. Aya deui anu kawas angin. Wush. Aya anu kitu. Aya deui anu kawas manuk. Manuk naon nu gancang kibar manuk naon? Manuk walet. Sat. Aya anu kitu. Aya nu kawas jalma tumpak kuda balap, gacang. Aya nu ngoronang, aya nu leumpang biasa, aya nu ngesor, aya nu ngadapang, aya leumpangna. Macem-macem. Tah urang nyalindung ka Allah, fitnah eta tong tiba ka urang. Nya, hayang diberi kemudahan, kitu nya. Aya cenah wartos lamun jalma geus kurban